Assalamualaikum, sampurasun. Rampes. Sim kuring sareng tim AFS nyaeta anu garelo ungkul. Garelo? Anu kahiji nu gelona. Kamu mah suka gitu ka anu aku teh. Kadua. Hah? Anu kurang gelona, anu katilu leuwih gelona, anu ka Jadi opat leuwih gelo. Tengah-tengah gelo mah. Nah, jadi ieu teh perkumpulan galendo jeung surawung. Intina nu gelo jeung nu burung. Tah, itu leres pisan. Itunya ayeuna urang taros ka Koang. Cing pangalaman Koang kumaha eta dina ngusap-ngusap kabogoh? Kumaha nya? Kieu beureun. Maknya ngusap-ngusap kabogoh mun di kieu, di kieu gerak ka dieu teh. Aduh. Aa, udah lolong aa, ya aa, aduh, gitu lain Ki. Leres pisan. Tah mah kumaha pangalaman waktu ngusap anu burung teh? Mama ngusap nu burung teh kabur ieu. Diusap-usap di kieu-kieu tagan rambut. Ah, kieu teh di kieu-kieu. Kumacar ieu teh geuningan kaluarna teh jin, kalah ka jin tomang tuh jadi we ieu janten mah. Gitu. Ai sim kuring biasa we ngusap anu Sugan, sok usap-usapan naon oge nya. Ah, anu sok raoseun diusap we ari sim kuring mah. Ci usap naon atuh contona hiji we. Hiji atuh bare anyaho nya yang apa kan? Yang apa? Dari si penasaran. Abi usap-usap monyet. Monyet? Monyet teh saha? Udah dicontohkeun oge. Contohkeun atuh. Abi mah kieu ngusap monyet. Oh, geus ka dieu wae deui. Oh, Gusti. Ari Kang Piki kumaha pengalaman teh? Aduh, abi mah tarang ngusap. Nyodok abi mah. Apa? Ieu mah nguseup. Nguseup ieu diusap. Nah, kela-kela nah asa poek gitu ieu. Asa poek kunaon sih? Duka itu. Ceudeum ya teh. Iya, endingna kumaha? Padahal mah aya lampu nya mah. Lampu. Lampu Kela. hiji ka itu, lampu dua ka dieu, lampu tilu ka itu. Kela lampu dua ka dieu. Ka ditu mah. Ieu. Sanes itu. Oh, nya. Sugan teh ieu ah. Ama kitu. Kela ada poek kela ngaca heula cik ningali. Pantesan tuh di kacamata gitu. Tuh, meuni cenghar kieu. Hayang minum heula mah. Cicingnya eta gelas bisa maju ku mah. Alah, leres eta teh mah. Sok tingali. Cing, ah hoyong abdi ningal ieu. Penasaran pak ka ilmu si mak. Cici. Nganger wae. Salah ilmu. Kela kela. Berarti ya nak kudu dipajukeun ka dieu ngajedog di dieu. Cici. Ke motor sorangan. Cicing ya. Saha nu kenana? Cicing, cicing. Cicing budak botak cicing tuh. Allah. Tong ngajauhan. Tadi ya. Up, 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 up. Kemana? Up. Up. Teh ka mana? Ka dieu. Ka dieu. Cicing haus nah atuh cicing meni. Tuh, ieu bener kan? Sakti. Cik, aki kesaktian aki mana? Ah. Ah, abdi mah moal ditemong-temong mah. Sampo. Ke bilih aya nu nurutan. Iya, bilih turutan ku Kang Diki. Nah, di dieu teh kan aya murangkalih. Nah, kunaon ya? Kumaha ieu teh? Duka. Budak saha baju beureum? Tiba-tiba aya di dinya. Oh gitu. Ya, saha namina? Punten pamiarsa, biasa obrolan nu garelo jadi kemana wae teh, punten pisan. Ya, punten Eta pisan. budak saha? Ya. Ka dieu, maju ka dieu di dieu tah, Cici. Iya, kayu. Saha namina? Cidan. Kidan. Kidan. Jidan. Kade Jidan. ulah kidan. Kidan. Si aki-aki edan. Eta mah aki-aki edan contohna ieu tah. Aduh, saya. Kela asa betah itu saha itu? Ada teh saha? Ya. Tadi Sumayah da seuri wae ieu wae. Seuri seuri. Bau. Abi yang terang abi saha? Jaru. Jaru. Jaru teh naon? Janda baru. Kenalkeun cenah atuh ya jaru aduh janda Badung. Iya duda. Ieu ge duda sarua. Ah, alim. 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 Oh, cenah. Budi kitu eh. Kumaha lamun ke dipelet? Ah, teu sieun. Teu sieun. Teu sieun dipelet mah kumaha kepelotna. Ari ieu mah saha? Koang saha nya? Ieu teh koang. Ari koang teh singkatan oge mah eta teh koang. Naon? Kolor akang. Kolor akang. Muhun. Nah, pami ieu saha ieu? Saha? Abi King Ung. Koang. Naon bieu teh? King Ung. King Ung. King Ung, Naon naon King Ung King Ung? singkatanana? King Ung teh. Naon King Ung sok? Naon ya? Bingung teh ini. Di naon Ki? Cak King bari bingung. Aduh, aduh ceking bari bingung. Hari ieu hiji deui naon? Can tamat ieu tadi. Naon da saur nama ieu teh mah Lingling namina mah. Lain tadi mah kamu ngomong linglung. Oh, linglung. Oh, pantesan mah tadi teh kasasap wae. Dasar Gusti. Tah eta meureun nya mah nya. Da tadina disebat ge obrolan garelo. Enten teu nyarambung, hapunten kasadayana di Abi Kulawargi AFS. Ulah hilap sabrek. Sabrek. Di share. Di subrek apa di sabrek? Subrek, nama ada orang kampung. Ulah hilap di subrek saurna teh. Subrek. Terus di share-share, terus like, di klik, di komen, di klik teh kitu teh nya. Terus sadayana. Nuhun atuh sadayana ngaturkeun nuhun ka fans AFS sadayana. Sim kuring ti Ki Wulung. Mak Sati. Oh, Vicky. Elis. Idan. Oke, semuanya. Galendo jeung nu purung, nu gelo jeung surawu.